supaya orang munbenta nuka adalah Allah suara nukadenge Allah namun orang aya ngahirup udara nuka hirup kurang teh Allah kurang kumaha bae Allah rarasana teh digambar kurang seakan-akan tek titik tidinya ya aya ilmu Allah jadi orang teh ieu teh aya di jero ilmu Allah seakan-akan kos kieu urang teh asup lah ka laut teh lamun urang di jero laut ka hareup ka tukang ka sisi ieu ka luhur ka handap cai kabeh urang teh ieu teh kakerem ku ilmu Allah jadi ka hareup ilmu ka tukang ilmu ka gigir ilmu ka sisi ieu ka luhur ilmu ka handap ilmu supaya pindah rarasaan urang teh nu mantak lamun dipaksakeun kos kitu teh jadi edan La ilaha illallah dina ilmu tasawuf nu di ruhan ku thariqah eta dibagi alam teh aya alamul amri aya alamul khalqi sakumaha dina Al-Qur'anul Karim jadi urang endek nyulusup ibadah ka Allah supaya rasa urang pindah atuh kudu dikanyahokeun heula jang pamindahanana urang di zohir bae di Tangerang pindah ka Bandung eta zohir pindah urang teh ti Tangerang ka Bandung kudu jelas dek di mana orang pindahna di Bandung teh apakah di perumahan apakah meuli tanah kapling dibangun ku urang atau di pakampungan supaya orang jelas pindahna teh ti Tangerang ka Bandungcle di ditu karak urang boga rasa oh di Bandung teh tiris ngan aya boga hutang mah hareudang bae kitu kele urang ibadah ka Gusti Allah urang teh kuari ibadah zahir syariat ngaranna endek datang ka hakikat eta melalui thariqah kudu jelas heula pamindahanana jadi kudunya ho alam mana alam amri mana alam khalqi engke di alam-alam hiji-hijina teh aya naon supaya urang pindahna jelas bukan kaharti geus lamun para aulia Allah bisa hiber kuari misalna ka Syria perkumpulan para nujaba atawa asoib di Mesir perkumpulan para asoib atawa di Yaman para nukoba tumpulah rijalul gaib kemudian menuju ke Lubnan dipimpin ku seorang kutub moal nyalahan geus sepanjang masa dunia kewalian kitu bae ialah kutubna teh terketahui ku para aulia Allah saha nu jadi kutubul aulia saat ieu saha nu jadi pemimpin para wali saat ieu terketahui aya engke kitu kartu namana dikaluarkeun ke ku Jokowi kartu namana balik deui ka alam nembrak lah tuh kos kitu lumantak aya nu ndeu kumpulan di berbagai thariqah yu urang kumpul thariqah mah teu kudu musyawarah jeung para seton lantarannya nama secara gaib geus perkumpulanana leuwih kokoh tibatan zahir hanya atuh lantaran tama perkumpulan gaib urang mah can datang ka dinya atuh teh nyaho mantak ieu mah pengetahuan bae heulanan aya seperti kitu nunggu instruksi ti pemimpin lamun pemimpin Islam secara zahir khalifah selesai geus teh aya ku ari khalifah
pemimpin batin sepanjang masa dipimpin ku kutub dimimitian ku rijalul gaib di jalul gaib mulai pengangkatan wali Allah abdal naik terus nukoba naik nujaba naik uropa naik asoib gitulah naik engke kana mukhtar naik dari kana imamani aktob kakara kutub eta didampingi ku dua imam ngarana jadi berarti perwakilanana imamani nu sabelah ngurusan masyrik nu sabelah ngurusan maghrib. Nah didinya boga anak dua deui ngaranna Mukhtar wali Mukhtar tilu ieu adalah jang konsolidasi tentang keberadaan nyanalah humas. Ingat di kecamatan humas ge ya. Mulai langsung ka wali autad, opat wali autad ya. Untuk belahan opat jihad, yamin, shimal, masyrik, maghrib. Kemudian naik deui ka abdal 7. Lantaran ieu dunia teh 7 lapis, hari ge 7, maka segala rupa ge teu kurang ti 7. Ialah para wali abdal. Jadi geus rapi, birokrasi da teh geus rapi. Jadi teu melalui KPK deui. Lantaran KPK mah kos kitu kaayaanana, maka pemilihan wali mah langsung Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada sogok menyogok. Lamun bisa disogok Habib Rozak nyogok make Vespa butut. Iya teu bisa nyogok geus teu bisa. Wali mah kulantaran Habib Rozak hayang jadi wali teu bisa nyogok nyana nu disogok. Gitulah dunia kewalian. Sulit urang mun nyaritakeun dunia kewalian. Ieu mah sakadar babna we keur carita alam. Asalnya hobae. Jasa najan dipetak-petakeun nih ente mah tutunya hobae. Ini asalnya hobae horeng kos kitu wali teh. Semantak sing hade beusi di lembur urang anu leungit berarti diangkat jadi wali. Ya teh lawan wali rijalul gaib kan leungit eueuh. Beusi di lembur ente leungit aya nu leungit. Ternyata pamajikan. Leungit. Atuh teh balik diangkat jadi wali bocah codot. Wali. Kula boga ibu kula boga abah ngaranna Jahian Ki Jahian teh keturunanana keturunan Banten kene jadi kacaritakeun apa Ki Jahian mah tuh geus terus apa teh kudu dicaritakeun leungit bae datang ka ayeuna nah, di Jawa Tengah berbarengan jeung eta aya deui nu leungit kiai boga santri biasa leungit teu puguh kuburadana di mana kos gitulah ente berani leungit los ente nggak leungit sorangan tuh nu ngangkat los rijalul gaib sekali-sekali nggak nembongan ke anak incuna besi ke kapanggih di Cirebon besi kapanggih ke di Ampel besi kapanggih di mana baik cirina kieu ye dina dadana aya ieuan telapak ngartina ieu dina ieu kieu geus lamun aya oh eta lah Jahian. Oh, kos gitulah sekilas moal kuat kurang mah. Sebab nyaah ka pamajikan. Teu cukup hiji pamajikan. Nyaah ka anak, nyaah ka sawah, nyaah ka anu. Oh, basi keneh di jero hate reke pusalian Allah moal diangkat jadi rijalul gaib. Kudu nunggus plong nanaonan nu aya ngan Allah tapi diangkat rijalul gaib aya nu teu leungit aya nu teu leungit biasa bae biasa eta mah hanya sebagian jadi leungit gaib eta aya nu gaib zahir jeung batin aya nu gaib zahir batin doang gaib tina dunia nu aya ngan Allah jelema aya biasa terus diangkat naik tergantung kumaha kecerdasannya dalam mengarungi alam. Iyalah. Kurang dek jaritakeun alam kewalian.
Al-maf'ulu min ajli al-maf'ul min ajli huwal musamma inda supya bi'alamil hikmah. Eta nusok di ngaranan ku ahli supi alam hikmah wa huwa alamul asbab wal ilal. Eta ngaranna alam asbab alam ilal. Bi khilafi alamil qudrat perbeda jeung alam qudrat. Fa innahu alamul ibraz wal izhar. Eta mah ngaranna alam ibraz jeung alam izhar. Geus pa alamul qudrat huwa alamul amri wa alamul hikmah huwa alamul khalqi. Masyaallah. Jadi alam teh aya alam qudrat, alam amri, aya alam hikmah, alam khalqi. Alam khalqi teh ngan opat anasirul arba'ah, unsur, kolab ngaranna. Jadi urang lamun nyaritakeun latifah, latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul qafi, latifatul latifatul sir, latifatul qafi, latifatul nafsi, latifatul kitu kolab. Kolab teh anasirul arba'ah. Iyalah ngaranna latifatul kolab. Nah, alam ieu terbuat tina unsur opat. Hiji unsurul ma'i, dua unsurul hawa, tilu unsurun nar, opat unsurul ardi. Ia tercipta manusia teh sakitu. Jadi lamun eueuh nu hiji paeh jelema teh. Opat unsur urang diciptakeun teh. Ai sakabehna mangke lain opat mun dirinci mah ku urang. Lamun dirinci mangke lain opat aya 10 bakalna. Ngan ieu diijmalkeun cuman opat. Ngan ke ngabogaan be puru. Urang mas aya di alam khalqi mah kieu bae hirup teh. Ngabutuhkeun sandang jeung pangan. Sebab urang dibuat tidak unsur nu opat. Kadang butuh cai jang minum, kadang butuh dahar jang awak, kadang butuh taneuh, kadang buku hawa. Hawa bae urang paeh. Tiris terlalu tiris, papanas paeh. Geus kitulah, ieulah urang ngabutuhkeun nu opat urang teh eta. Nah, nu opat ieulah nu diurusan ku urang. Alam nu eta teh alam khalqi ngaranna. Nah, ieu diurus urang supaya urang teh teu ngabutuhkeun di alam khalqi ka alam eta. Nembus urang ka alamul amri. Reged dina alamul amri etalah anu berat. Di alamul amri teh alam anu gaib. Gaib nu aya di awak urang timimiti latifatul qalbi. Latifatul qalbi teh aya di bawah susu di dieu ayana. Nah eta teh nafsul lawamah. Irreged ieulah di alam amri, laum hawa makruh. Al-ujbu al-ghibah ariya az-zulmu al-kizbu al-goplah. Etalah panyakit-panyakit urang dek nembus ke alam nu eta supaya bisa hiber kudu dileungitkeun lah eta. Dumantak sahapi jelema eunana nu dek jadi wali. Ya teu menang salah saeutik aju marah bae, teu menang salah saeutik aju nyacat bae. Teu menang salah saeutik aju hayang bae. Deuleu mio hayang. Deuleu motor nu anyar teh naon kara bib? Tuh, yang maha naon kara? Oh. Hayang malah dihayal-hayal. Atuh ngabageun bal bisa hiber. Bisa hiber ku motor. Aduh. Deuleu Innova hayang. Aduh, ieu tah eta nu ngaganggu ka urang teh tah. Set. Nu ngaganggu deui dina latifatul nafsi, nafsul ammaratu bisu. Al-bukhlu bodoh, koret eta gaganggu koret. Moal bisa hiber urang lamun koret. Al-bukhlu al-hirsu al-hasad al-jahlu al-kibu al-bukhlu al-bukhlu al-hirsu al-hasad al-jahlu al-kibru asyahwat al-godob eta anu ngaganggu ka urang. Satungtung eta aya di diri urang moal bisa hiber. Dina bisa hiberna katembak.
carita doang Masya Allah dimulaian kurang nata awak kurang kulati patul lati paturu jadi ayana nafsul mulhamah as-sakhwah al-qanaah al-hilmu at-tawadu at-tobat as-sobru at-tahammul naik kurang ka dieu ta latifatul sir di dieu ayana latifatul sir eta adalah nafsul mutmainnah al-jud at-tawakkul al-ibadah as-syukru ar-ridha al-khasyah mulai ditata awak urang jadi urang lamun ngadenge kos kitu mah hese atupan mulaina hiji-hiji ari endek mah mulai ku ari tinggalkeun heula pamajikan aduh teu kuat cenah pugu 3 poe ge teu kapanggih puyeng atuh mah jadi wali paling ge wali mujbir siapa atuh masa sih kiai kudu kitu pan Kangjeng Nabi ge apa ulah nyaritakeun Kangjeng Nabi dicabok sih heula ku aing itu memang Kangjeng Nabi teh hayang sorangan dan teu Kangjeng Nabi perintah Gusti ye ayo urang pandek nikah ge make hitung-hitungan kadukun sagala pan ngaran akur henteu wah atuh gedean pamajikan eleh jauh ka jadi wali ku situ bah hidup jadi wali mah pokokna mah bogoh kawin geus teu bogoh ge hayang kawin bae geus pokona mah deuk beurang deuk peuting ulah nyaritakeun jam sabaraha bila perlu jam 2 nikahna jeung 2 peuting nu hadirna kuntilanak melulu tah ieu ya keur cerita alam emang kumaha gitu jadi urang teh deuk hiber ya keur cerita hiber bae heulanan ya emang orang Indonesia meresep ka hiberan gitu pan eta teh panyakit nu ngaberatkeun di leungitkeun Masya Allah mulai ku ari ti dieu latifatul khoppi nafsul mardiyah husnul khuluq tarku masyi wallah al-lutfu terus ditata ku urang mulai melalui keyakinan rodiyah ieu nafsul kamilah ilmu yakin urang ngaji heula di pondok pesantren 15 tahun 20 tahun karakna kuari datang urang ti ilmu yakin ka ainul yakin ti ainul yakin geus kagambar datanglah urang ka hakul yakin datang geus mulai tidinya rada eungkeut urang teh digambar ye urang kita ye urang ye ilmu Allah mulai set ngurung urang terus ngurung urang terus ye ilmu Allah ye sama Allah ye gitu naon karana ilmu Allah sama Allah terus kakurung urang jadi urang hirup di mana bae ge kakurung ku ilmu Allah eta dikitu-kitu ge lamun ku urang teu ditata mah poho deui rasa maksudnya pindahkan rasa di alam kholqi ke alam amri supaya orang mun bentar nu kadeula Allah mun aya suara nu kadenge Allah lamun urang hayang ngahirup udara nu kahirup ku urang teh Allah urang kumaha bae Allah rarasana eta teh digambar urang seakan-akan tek titik tidinya ya aya ilmu Allah jadi urang teh ieu teh aya di jero ilmu Allah seakan-akan kos kieu urang teh asuplah ka laut teh lamun urang di jero laut ka hareup ka tukang ka sisi ieu ka luhur ka handap cai kabeh urang teh ieu teh kakerem ku ilmu Allah jadi ka hareup ilmu ka tukang ilmu ka gigir ilmu ka sisi ieu ka luhur ilmu ka handap ilmu supaya pindah rarasaan urang teh nu mantak lamun dipaksakeun kos kitu teh jadi edan dak loba jelema nu teu mondok norekat edan ulah wani-wani ente norek bakal edan kajen kumaha teu meunang manggih awewe ditumpakan edan ye manya torekat kos kitu tasbih bae dibangbaluhkeun ka dieu asal jelema ilallah manya torekat kos kitu dipaksakeun teu meujeuh lah nyana dipaksakeun
jai torekat mah ieu zahirna bersyariat ngan di jero syariat aya thariqah. Mulailah syariat eta teh diisian ku thariqah, salat di thariqahan, puasa di thariqahan, zakat di thariqahan, haji di thariqahan. Kemudian nah eta teh syariat eta dibungkus diisian. Syariat teh bungkus isina thariqah untuk menuju hakikat. Jadi lamun aya nu ngomong kieu, oh itu pokona mah geus datang ka hakikat teu kudu salat. Mending digantung teh jelema. Digantung geus datang ka hakikat mah pamajikan ge atuh pokona mah 5 genep oh masalah. Ieu belum nih jelema. Belum geus datang ka hakikat mah deuk dahar bae ge. Yeuh. Asa di mah kudu dibabeteun ieu mah jelema ieu. Terus kita mah teh syariat, ditata syariat teh ku akhlak. Takhallaqu bi akhlaqillah. Ditata di jerona mungkus thariqah supaya ikhlas ka Allah. Hese bae, mantep kudu boga guru mursyid nu nuduhkeun. Nek mindahkeun ti alam syariat ka alam thariqah menuju alam hakikat. Iyalah alam-alam ieu dicaritakeun ye ku ki musannif. Jadi melalui maf'ul min ajli pengenalan tentang alam. Sebab urang kuari bersyariat. Lamun urang naik dina thariqah, datanglah urang ka hakikat arif billah ngaranna. Halatun iza wasalal abdu sumya arifan billah, rarasaan lain deui. Pindah urang alam kadinya, pindah alam, pindah rasa. Urang ge perpindahan rasa eta teh kan seukur dongeng-dongeng doang. Urang mah pan kuari ye rasa kieu-kieu bae, tapi kan wali mah lain. Geus jana mah teu eureun-eureun lantaran jeung Gusti Allah rarasaanana moal daek eureun neukna marentahkeun bae ka batur kana kahadean, neukna ngalarang bae kana muka munkaratan. Jadi otomatis amar ma'ruf nahi munkar teh ya otomatis aya di dirina sebab eta nu diparentahkeun ku Gusti Allah sementara nyana asa bareng jeung Allah moal eureun-eureun nya nama amar ma'ruf nahi munkar kapanggih jeung saha bae. Nah nu mantak lamun jelema kakarak datang ka syariat doang dikhawatirkeun bergaul jeung jelema. Tapi lamun jelema geus datang ka hakikat moal aya khawatir. Sebab lamun jelema kakarak datang ka syariat doang, kakarak datang ka alamul khalqi. Nu mantak guru ye ngakhawatirkeun sing hade ulah bergaul jeung lurah. Sing hade ulah bergaul jeung camat jeung bupati, sing hade jeung nu sugih, masih sing hadean lantaran nyanana akur alamna jeung si eta. Ya watir geus guru ge nepak gade. Ulah sok babarengan jeung si eta. Ulah jeung pamarentah ulah khawatir guru teh sebab gurunya ulun ieu budak ayana di alam khalqi sementara kabeh ge aya di alam khalqi. Mulai kuari nyana dakwah dibere duit bae. Alamna akur kapan alam khalqi? Mulai dakwahna dulur. Mun eueuh camat nepi kumaha nya dulurnya. Camatna aya bener. Patut dibanggakeun camat urang mah ayeuna lantaran beus sedekahna karasa ku kula. Cek masyarakat sia nu ngarasakeun aing. Aya di alam khalqi mah sing hade babarengan jeung di organisasi papada alam khalqi moal beres kejebur sia. Nyana aya di alam khalqi babarengan jeung bupati ti kejebur 100% ti kejebur. Nyana babarengan jeung kitu ahli partai di kejebur. Malah mah ahli partai mah ngan sakadati soledat nyana mah ti kejebur boleset gaguling. Terus naon deui? Ieu mah ketiban tangga. Hancur. Itu mah emang duniana. Kiai mah pan lain duniana. Nah, jatuh ketiban tahu enggak? Ieu teh khawatir sesama dina alam khalqi mah. Tapi lamun geus kageser nyana ka alam amri, trak bareng jeung lurah. Ayo barengan jeung lurah. Lah, salat sia. Salat. Terus salat peprek sok wae. Cak lurah kitu. Ayo bar salat. Salat awas ya wae. Cak lurah aing mah mung babarengan lah jeung jana mah. Bualak nya mah. Lolos ya daek hayu teu daek geus. Bareng nya jeung bupati. Bupati sia kade. Duit teh sabar duit kade geus.
bupati kata sieun sebab nyana geus aya di alam amri babarengan jeung Gusti Allah geus lain di alam khalqi ketika neuleuh duit jatuh hayang aing mah sebab aing mah bareng jeung nu bogana tah mulai tak kurang rada nyai-nyayan jijah heueuh nya tuh geus aya kan bupati bawa mobil mobil kos kitu buruk maing mah tuh deuleu teh hayang aing mah kos kitu mah teu kabitaeun mere bupati teh ieu dukung kaula ieu mobil jap bego sia minta didukung ka aing ku mobil emang aing butuh ka mobil sia teu aing mah butuh ge sia supaya bener lakukeun jeung laksanakeun sesuai jeung aturanana si jujur si adil tolol meureun sia geus lempang sebab geus lain alam ka duit geus jariji ka kendaraan geus jariji sekalipun nyana ujung presiden moal lempang sebab nyana geus aya di alam eta tuh urang aduh cek urang teh kok Gus Dur kitu amatnya kok bisa jadi pamarentah kok babarengan cek Gus Dur teh sia kunaon ngawatirkeun ka aing atuh urusan bae sia kunaon khawatir ka aing aing mah geus lain di rarasaan ye aya sia nu mantak kos kitu mah jaradilah raja Syekh Syarif Hidayatullah jadi raja bari jadi wali Syekh Maulana Hasanuddin jadi raja bari jadi wali tuh kemudian gitu atuh Sunan Ampel Sunan Rohmat jadi raja jadi wali ente mah nyata jadi raja nyata jadi wali riweuh ente mah geus pokona mah alam nabi nu batak lamun urang deuk dakwah pindahkeun heula alamna ka dinya lamun encan pindah atuh eta teh sering dibuleudan bener kan pod nu mana ieu di dia barada kebal di dia masa kedeung di dia asal datang bae jangan teu perlu ceramah nu penting mamplok bae goblok alamna teu pindah lamun pindah alamna teu selempang dek babarengan jeung sa jeung encek dek babarengan jeung susah jeung ahli munkarat dek babarengan nu matak wali kadang-kadang bareng jeung tukang main gaple aju nyana main gaple eleh deui main gaple na sial tawali eta kos gitu henteu maksudeun sebab dek naklukeun jelema bae soal ieu tukang main judi ku aing dek diajak ka Allah coba kumaha ya otomatis kudu main heula kan kudu main heula nya kebal-kebal belum ya ku aing lah kenapa dibelum besok beli lagi kita geus bae kos kitu tah wali mantak dek be Sunan Kalijaga nyeun wayang geus cain alam nyeun wayangna henteu kudu diundang kemudian dibere duit maka sasajian segala rupa urang maka karak mamaca bae henteu dibere bakakak eureun mamacana tolol nu dibacana nah anti dunia nu macana kakerawas kana dunia alam nah ieu keur carita alam jadi nu patut jeung nu wajib dakwah teh jelema nu ngegeser alamna mun geus kageser alamna geus teu ngalirik kana dunia teu ngalirik kana makhluk hiji we Allah sebab nyana keur babarengan jeung Allah teu sempang geus jana mah lain di hati lain di wajah lain di sungut sebab nyana keur asa bareng jeung Gusti Allah bae ieu lah nyaritakeun tentang alam nyana tapa heula deuk dakwah teh tapa heula Imam Ghazali tapa 13 tahun kakarak balik deui ka umat dah dijinya lah kakarak ke dakwah baheula cek Imam Ghazali be ketika diomong ku batur Hujatul Islam dibuya-buya asana irung bekah cek Imam Ghazali tapi ketika geus aya di alam ieu anu nyebutkeun buya nyebutkeun kiai nyebutkeun Hujatul Islam eta teh geus teu kadenge ku aing teh hiji bae aing teh ngajak manusia akur jeung Kangjeng Nabi pokona mah amr ma'ruf nahi munkar nyawa tarohanana matak diseret dibanting dikumaha bae hiji Allah jeung teuing pahege ngan ke sabada aing maot deleukeun nu arar Islam deleukeun nu arar iman kitulah para aulia-aulia Allah Subhanahu wa taala nah iyalah dek mindahkeun rasa urang mah kakarak pindah ti teu bisa maca ka bisa zahir kene ti bisa kana lancar kuari tadina teu bisa rukun wudu jadi bisa jang haji eta mah alam khalqi kene zahir kene
Kemudian ayeuna mah teu bisa rukun wudu, rukun salat jadi bisa. Eta kan perpindahan karasa ku urang. Nah, eta mah boga rasa teh ti bodoh ka pinter. Eta boga rasa kene urang ge ngan tetep alamul amri, alamul khalqi kene. Waya dahar, butuh dahar, waya nginum. Kuari deuk disampaikeun ka batur. Urangna aya dina alam khalqi kene. Di soledatna babari jasa. Sebab sarua alamna. Ketika sarua alamna geus we sing hade cak guru. Guru geus leuwih hati-hati ulah sok babarengan jeung pamarentahnya. Ulah. Tapi lamun guru geus jauhan si ieu mah alamna geus beda. Geus we moal khawatir. Aya nu ngomong ge. Misalna aya nu ngomong, itu kumaha mama, si itu mah kok kitu mah. Ulah mikiran si itu sia bae. Kajeun si itu mah emang kuari ke kuaing geus dileupaskeun kamari karena kebulu centong kuari mah geus rapet. Buluna. Kamari mah bulu jarum, kuari geus kamari ieu bulu centong, kuari mah geus pepek. Sia mah teh nyaho jeung tilok nya kondon manuk pun bageula. Ai bapak bageula tuh, asal kaleuweung bae aya manuk, mawa eta naon ngaranna jukut. Wah, pen. Dulu mantas boncit. Eta kos itu. Terus endoga di deuleu asal saminggu di endogna aya 5. Di deuleu deui keur ngerem. Di deuleu deui geus naon ngaranna itu geus keluar tuh netes geus bulu jarum bulu centong sakedeung deui hiber nya kitu baru geus pepak hiber kabeh nu menang kabeh taye dunia kewalian ge kos kitu kajeun si itu ulah mikiran si eta geus bulu jarum sia mah sia bae sok ngomong kunaon si mama itu nyaritakeun si eta sia bae nu bener si ade ulah sok jeung lurah, ulah sok jabat dan sok pemerintah, ulah sok ade. Siapa pikiran ulah pikiran anu, itu mah dididik. Kuari geus bulu jarum, bulu centong, kuari geus pepak hiber. Nya na kakalayangan jeung pemerintah, jeung pedagang, jeung naon. Aya mama itu si ade. Ulah mikiran si eta, emang eta mah keur dileupaskeun. Moal khawatir lantaran geus buluna, bulu pepeknya na geus aya di alam amri. Masya Allah. Namantak lamun eueuh nu kitu di nagara acak-acakan kejeun kumaha ge. Nah, di perpolitikan kudu aya nu nyelap para wali Allah hiji mah. Di perekonomian kudu aya nu nyelap di dinya wali Allah hiji mah. Di perbudayaan kudu aya nu nyelap wali Allah. Urang mah teu nyaho. Saha teh? Aya utusan-utusan jadi atur teh. Jadi di dunia kos kieu teh tah urang mun nyaritakeun dunia kewalian kos dunia maya. Waduh. Dibuka ku urang HP trek. Wih, mantep jasa. Biwirna beureum mah teh budak. Urang mana ieu? Waduh. Mulai ke dunia maya. Dunia gaib. Dunia hayal. Wah, asa jadi raja sorangan bae. Ternyata horeng hutang gede, nya raja gede hutang. Kos gitulah. Itu dah kewalian. Jadi urang teh lamun asup ka dunia eta asa ngimpi. Asa iya, asa teu, asanya asa tapi kan jelas. Aya alamul khalqi, aya alamul. Nah, untuk pengetahuan pertama bahwa dunia teh aya 2, dunia alamul khalqi, aya alamul amri. Ti alamul khalqi endek asup ka alamil khamri, alamil amri, kudu dikajahokeun heula deuk ka mana urang deuk kumaha urang engke jadina kumaha. Nah, di dieu lah kudu aya penuntun. Sakumaha urang deuk pindah ka ditu kudu aya jelas pamindahanana. Kitulah cerita al-maf'ulu min ajli nangke kakarak dicaritakeun nu sabenerna wallahu a'lam bishawab.